Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Moga tu kanca dan sadayana baluya sapapaosna. Abah oge Kang Kevin, alhamdulillah. Ayah hibar pangdua ti sadayana masih tiasa ngahanca dongeng. Sokah kanca madep kum ka kanca abah sadayana di sakuliah dunya anu milandep kana dongeng-dongeng Sunda. Nyangakeun kanca endong wasiat yasana Bapak Kak Soekarno. Mari teh kanca parantos dugi ka. Ayo maju siap kabeh. Kabeh nu ngareung baju. Lain resep Garut cereng teh. Ceuk samber nyawa bari ngajleng neangan lawan. Ah, dugi ka dinya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Keur waktu samber nyawa julang jeleng hayang gelut, Mas Saripah karek datang. Terus manehna nyamperkeun ka warta anu ngagoler. Ari bre teh. Anakna maot. Atuh segeruk we Mas Saripah jerik siga nu nalangsa. Bari ngarangkul anakna, manehna sasambat. Ki warta anak mah. Duh, teu sangka ujang ninggalkeun. Nah, ini tega kanu jadi indung. Anu geus urus ujang tileuleutik tapi ka gede. Aneh, suka mata di jaring. Boh berangna, boh putingna. Anu dimaksud deh. Ayo nembu anak senang. Ulah teu nembu balai. Tapi kan mata buktina terang sana. Tahu jangan kamu rumah haut. Sedih-sedih anak ini. Nah, betepi kaki. Mau tebet lantaran gelut. Buah anak kasut setan. Mataku jahat. Kurang kumah. Mama, masuk ngelingan. Cik mata pancing hati-hati. Ayo rumingkan di dunia teh. Ya jalan ini rumingkan teh orang sing api. Sing api ngelengkah. Sebab mungkin manusia mah. Nasi keringkan, gede bugang. Kata tidak mau nyalahan. Mungkin akhirnya ngujah. Ya, tercik ya, nanti ketunggu imah. Nah, tempatnya lantang-lantung ke tempat nanya Mas Roro. Tuh, nanti gitu jadi, nak. Tepuk menurutkan suku. Yang nyorang, lu dilarang. Nah, itu gak bisa nih. Lamun ujang bogoh nyosok ke Mas Roro. Sedik istri gelis. Aku mah kerasa moga ada sok mawa poho. Dia ingat kehat diri di sekalaput gelung. Jangan buka salah kiki tetep be deheroan. Nah itu teh mawa cilaka. Sebab nafsu mah murugul. Nah saran dirinya pisan. Kahayang anu menculak karasep ke setan-setan. Anjaka
Hanya kehabisan kerma teh pejang teh. Dan urutkan karena pitu hati inung. Bacik mau ge. Kumaha. Minah pisan pernah kebejaan. Omat. Omat lah wani-wani hayang kehijam ewe. Anak tahu ewe teh parang kerboga salaki. Sama hukum nate salah. Bahkan lahir, bahkan batin. Namun gak kewae. Bahwa. Hanya jurken. Kena nafsu. Gitu pasti ya akibat nak. Bukti napa nak ya nak bener. Kabeh ceritaan mbak. Lantaran ujang gak berung. Datang deh, datang deh. Bayar batakia teh nyentuh uyahan ka istri nu boga salaki. Anu temahna cilaka, ujang teh temahan pati. Raga geus nangkaran. Teu usik teh malik. Keri indung we nu bingung. Langsa ditinggal ku anak nu moal pangih deui. Uyahan. Nyakal, nangsa teh hingga anak. Mutku kebeneran pisan mahotan jadi anak teh. Dan paran jalan itu bener. Maksa apa weh, itu suka. Ujan. Cek Mas Saripah, bari aluk-alukan jerik nate. Gitu nate bari ngagulang gaper anakna. Ngadengi indungna cerik, bari ngarangkulan mayit. Unen milu ngalima. Marehna neuteup lanceukna. Nu molotot teu peureum. Kang Arta. Maot akang teh. Sareng saha atuh abdi engke kah? Sareng saha. Cek unen beri terus we nyurucut si panona ngalemere. Ningali polah unen kitu deui Nyi Saripah. Tua kampung teh rada bungah. Sabab ku kecap Saripah, samber nyawa rada leler. Manena ngajanteng, we bari ngajingjing bedogna. Atuh ganjang tua kampung teh harita nyampeurkeun. Bari ngomong lalaunan, basana teh kaharti pisan. Tos nyai omat, tong nangis. Eta teh sami hartosna, sareng urang teu percaya. Yen. Kabeh anu kumelipmah. Aya nu kagunganana. Sumun sapertos yang warta oge. Ayeuna teh atos dibantun ku nu kagunganana. Ari perkara maot mah. Nya eta dilantaran keun anakku gelut. Sunda eta mah. Tos biasana dan teu aya bedana. Nanging lamun urang cerik, siga anu lebar bae. Eta sami we hartina, urang teh hayang miboga, kana barang boga batur. Tah, eta kitu contona teh jadi tetela, teu bener. Matak nyai sing emut, ulah dugi ka poho, kan ajaran agama. Sangkan urang na salamet, boh di dunya, boh di akhirat. Ayeuna mah, ieu layon teh anggur urang buru-buru, ku urang gerarasanan. Tapi ke antos sakedapnya, supados dilayad heula. Bargi juragan lurah teh ayeuna bade ka dieu ngalayad layon kiwarta. Ceuk tua kampung ngaleuleusan bedangna hate samber nyawa, ku jalan mapatahan ka Saripah. Sumuhun Kang. Jawab Nyi Saripah bari jungceng kadeui sarta nyusutan Cipanon. Ari layona kiwarta harita teh dirurub deui. Kamana tua kampung? Si Mahmud teh, ha? Ceuk samber nyawa bari melong ka tua kampung. Kuring mah moal pilih bulu. Ayeuna Jang Mahmud teh aya dina tahanan wajib.
Jawab dua kampung, ayem we, sigana teh bubuhan kolot. Bah, lamun kitu licik merenya. Lantaran anak kuring mah paeh, moal bisa panghideui. Tapi si Mamun mah paling-paling oge dihukum. Ah, tu bisa balik deui meureunnya. Ceuk samber nyawa siga nu hanya kaleun pisan, ngadenge Mahmud ditahan teh. Deuh, hanya duka soal eta mah, da lain soal kuring, tapi soal anu wajib. Jawab tua kampung bari neuteup. Alusna teh Teukung Sila pecenghul. Juragan lurah harita sumping ka dinya. Malah pada ngariringkeun ku para penggawa desa. Sanges beres mariosna kaayaan eta mayit sarta ku tua kampung teh dipasihan keterangan. Atuh gancang we ku polisi eta kabeh keterangan teh harita keneh ge ditulis. Sabab juragan lurah teh kadinya jeung polisi. Sanges beres ngalayana juragan lurah teh mulih. Ari mayit mah diangkut ka bumina masaripah. Rek terus di pulasara sakumaha biasana. Atuh nu naringalikeun harita keneh ge barudal. Kari nu aya di dinya teh Miss Roro jeung Mang Cakra we duaan. Daya batur. Kanca dangu sadayana, berang kaganti ku peuting. Pogo we asa keung. Lantaran di kampung eta, tadi aya rajapati nu matak kearsa desa. Sabab watekna nu paeh lantaran paeh kapaksa. Atuh tematak heran, lamun harita kareueung. Taya jalma nu wani kumalendam peuting eta. Kabeh pada saryeuneun. Kiwarta bisi ngajungjurigan. Ruga grigig kanu liwat. Bet berorah di luar. Sanajan di jero imah ge. Loba jelema nu sieuneun teu pupuguh. Bet karareueung. Sarena mung di kamar. Hayang bareng we di tengah imah. Sarta damar kabebela. Lumayan keur ubar sieun. Malah harita mah Mang Cakra jeung Miss Roro. Di ari mah teh keur ngobrol we baduduaan. Manehna galuntreng bari ngumbar cipanon. Miss Roro maningali imba asa bingung pilampaheun. Sabab yakin salakina bakal narima hukuman lamun geus dipariksa. Atuh Miss Roro ngaruk. Cipanona reumbay. Yah, Miss Roro. Nah, make nangis sagala. Cek Mang Cakra watirin. Sampai Miss Roro nembal. Manehna teh neuteup heula siga nandangan tunggara. Sama beda dina beungeut katingali siga ceuleuyeu. Atuh kulitna parucet kawas udang gering we. Bari ngaruk teh pok ngomong. Mata kuatir nu ngadenge. Mang Cakra. Kuring teh bingung. Kumaha piakalena sanggeun lesot tina bahaya. Sabab cek pikiran kuring mah Kang Mahmud teh pasti dihukum. Dah lamun tepi ka kitu, kuring teh kacida bingungna. Sabab kuring ka dieu teh nuturkeun salaki. Kari-kari. Sahi kuring teh waktu ieu. Menang bahaya. Akhirnya kuring teh bingung. Mikiran salah ki kuring.
Nikmatir dina tuangna, tawa dina sarena. Katama urang di dieu teh ngarasa teh hate teh aman. Sabab tangtu. Sambar nyawa jeung kabeh batur-batur meureun yang males. Males dendam ka urang. Tentuna ge arek nandasa. Sejauh di kitu teh susah mikiran sahara. Cien gering beki payah. Manena gering ripuh teh. Ek nanya ken lanceuk na. Kumaha pijawabanana. Batak bingung pepikiran. Berkurang dipejakeun. Cien penyakitna nambahan. Tapi mun urang ngabohong. Sok cien kumaha onam. Dah gitu pikiran kuring, anu ngajadikeun bingung. Dah bisa kudu kumaha. Cing kumaha, cuk mang cakra pecahkeun aya soal. Sugan yang sugan atuh mang cakra boga akal anu halus. Sangkan urang lulus banglus. Teu mangih kasusah anu tumiba ka urang. Cek Misror bari nyusutan Cipanon. Mang Cakran tenemalan. Manehna kalah kang ngahulang we siga nu keur ngalamun. Atuh duanana jempe. Nabarugeug siga pireu. Misroro gawena ceurik. Cipanon reumbay ari Mang Cakra ngalimba rek ceurik teh rada era. Jeung manehna rada keueung loba pisan dedengean. Suara koreak di luar, kadenge ting kareak, siga ditumpakan jurig. Sabab kadenge na pera, mata keung kana hate. Misroro, kakara emang mah ngerasa keung. Duka kumana, ku jurig deh, ngerasa sieun. Sok rusras ka jaman keur dagang sate, di jalan anu hara-haraeun tempat jurig. Ih, kuung teh Misroro. Cek Mang Cakra diuk nangesen. Nah make keung sagala mang. Apa di imah ya teh? Jawab Misroro, teu nyangkaeun yen Mang Cakra sieun ku juring. Sieun we mang mah. Sabab ari juring mah da. Lamun di urang teh mah jagoan. Bisa asup kana liang-liang bilik. Anu molongo barang we jeung angin. Sieun Misroro. Duh, kumaha lamun kiwarta ayeuna datang ka dieu ngajak ka urang. Ngajak naon dari Mang Cakra? Jawab Misroro ruire deh, bulu punukna maruringkak. Nya ngajak naon be? Pantosna teh trok ngetrokan panto. Dan ajaan ku urang teu dibuka ge. Brai we muka sorangan, blagedeg we nangtung di hareupeun urang. Sarta molotot bari ngelelan. Epokna teh ngomongna teh kieu. Cakra, cenah. Ka mana si Mahmud Cakra? Ih. Lamun kajadian kitu teh, weh, mang mah kapayahan beureun bakat kureuwas. Jawab Mang Cakra bari teu oleh pupurungkutan. Atuh jap jarempe deui karasana beuki keueung ngaleuwihan waktu tadi. Malah lamun aya beurit kadenge kekeretekan teh manehna pating rarenjag tina bakating kureuwas sarta terus we silih pelong kulit punuk mani nyiak kawas nu katirisan. Trok. Aya nu ngetrokan panto. Atuh gebeg Mang Cakra ngagebeg. Tina bakating kureuwas. Pedah tetela. Di luar aya nu ngetrokan panto. Manehna muringis bari neuteup ka Misroro. Hatena ratug dagdigdug. Beungeutna kaciri pucet. Bias jiga nu teu aya getihan. Lantaran eueuh nu muka sarta eueuh nu nembalan. Atuh nu ngetrokan panto teh batan eureun mah kalah nyoso, ketrok deui. Siga nu ngaheureuyan. Teurila ngong aya sora kadengena teh gegeroan.
Atu tematak heran, bulu punduk namang cakra harita muriding. Sarah, Sarah, trok, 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 Sarah, Sarah. Ngadenge eta sorat, mang cakra, mani ngayak-yak tina bakating kusiun. Manehna jeung Miss Roro patetep deuleu beungeut. Tapi lain tetep beugeut, ieu mah tetep siun. Lantaran tetela pisan, eta sorate geus serak siga nu cape sakarat. Sarah, Sarah, trok, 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 trok. Di luar kadenge deui keketrok, jeung terus-terusan ngageroan ka Sarah. Mang, Mang Cakra, tembalan atuh. Cek Miss Roro ngaharewas ka Mang Cakra. Sarah, trok, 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 Sarah. Buka pantau teh Sarah. Eh, ulah wani-wani asup ka dieu. Oh di dieu, Sarah mah. Tuh, kaditu, kasabrang, ka Palembang. Di dieu mah ngan ukur aya panglai keur bubura. Hayuh nyingkah. Ceuk Mang Cakra bari babacaan sabisa-bisa. Sarah, Sarah, buka pantau teh Sarah. Ah, mau dibuka, dauh Sarah di dieu mah. Hayo nyingkah, hayang dibura ku panglai. Cakra, mana eta teh? Buka Mang Cakra, piraku kakuring teu wawu. Nah teu inget waktu dagang sate teh. Cek nu di luar ngomong nada datarik. Aduh, Miss Roro, cilaka yeuh. Jurik di daerah kuring nyusul-nyusul. Cek Mang Cakra ngeleper. Cakra, buka sia. Dengar denge kuring oge. Hayo buka. Cek nuti luar ngegudrag-gudrag panto. Satu eta teh. Cek Miss Roro maksakeun maneh ngomong. Sabab Mang Cakra mah kalah ngayak-yak. Ujah lemah lain jurik. Piraku kudu ditembrang mah ipanto teh. Barang dijawab gitu mah atuh jung we Miss Roro harita teh maksakeun nangtung sarta muka tulak panto sieun ge maksakeun maneh. Ari brae panto dibuka. Breh katemong hiji jalma. Barang kacangan lampu Miss Roro mani olohok sarta gancang balik deui manehna unur-unuran. Miss Roro, cek nu kakara datang bari melong siga nu sono. Kang, jawab Miss Roro bari neuteup. Sajongjongan ting haruleng, hatena sarua pisan, itu ieu ge ngaleper. Kawas anu keur kasibat we, rewas asa kepergo. Anu saurang ngajengjen nangtungna di lawang panto. Ari Miss Roro ngajentua, teu usik teu malik. Bet rewas kaanggeusnakeun sabab teu diduga pisan harita bisa tepung jeung jalma anu disusul. Malah anu paling rewas mah Mang Cakra mani molotot sarta manehna heraneun sabab ceuk pikiranana anu tadi kaketrog teh moal salah deui jurig. Tapi ari buktina mah geuning bet batur manehna anu teu asa-asa lantaran geus sakokoh sarta conggah liwat saking. Jangan nandar. Cek Mang Cakra bari neuteup kawas anu asa-asa. Pedah datangna geus peuting. Mang Cakra. Nah dipentahan ngalahan tulak teh. Ini tengah gugu. Geus poho deui ka kuring. Jawab nandar bari imut. Kituna teh bari ngareret kanu geulis. Luh, Jang Nandar. Mang teh kawur. Kawur ku sieun Ujang. Hapunten baenya. Keun tadi panungalaanan Miss Roro. Ah, ayeuna mah ku Mang Pantona bade dipeuneutkeun. Ceuk Mang Cakra bungaheun pisan sarta terus we.
meneutkeun panto. Ah, mangga tuh geura linggih, jang. Geuning parantos kenal sareng Misroro. Ceuk Mang Cakra ngomong deui, sanggeus meneutkeun pantona. Gampang Mang Cakra diukma. Tapi juragan istri teh nakersaeun kitu kadongkapan ku kuring ka dieu. Jawab Nandar bari imut ngagelenyu. Horeng Nandar anu harita datang teh. Ngadenge omongan Nandar, Miss Roro ngagelenyu imut sarta pok de nyarita. Mangga linggih atuh. Cek Miss Roro bari ge ku manehna oge diuk dina korsi. Mangga, mangga. Jawab Nandar, bergek diuk pahareup-hareup jeung Miss Roro. Kumaha da mah? Lami pisannya urang teh henteu patepang. Jeung Miss Roro bari neuteup. Lami nanging langkung saya oge lami supados sono. Beki geulis wae nya Miss Roro mah. Jawab Nandar bari malik nanya. Ari tos muji teh baku. Geus keneh bojo engkang atuh. Jadi tos uninga nya engkang tos gaduh bojo. Ceuk Nandar semono heran. Ya kan tenang we atuh terang mah. Nyana-nyana bade. Nyana-nyana bade kagungan bojo mah. Mali pilahari ka pungkur teh. Da kitu keta pameget mah. Kitu kumaha, Miss Roro? Jawab Nandar rada bareureum. Sumuhun. Ari wawartos mah, bade milari elmu panemu. Ari buktos nama geunih milari istri anu ayu. Ceuk Miss Roro bari nitah ka Mang Cakra supaya nyayagikeun cai. Mang Cakra heranan pisan ningali polah Miss Roro jeung Nandar siga nu geus wawuh. Tapi teu dipikir panjang, gancang we manehna ngaleos sarta nyokot tilu gelas. Terus dicician cai keur tatamu jeung pribumi. Ari gelasna geus pinuh mah terus we diasongkeun sarta gek manehna diuk. Miss Roro, ceuk Nandar ngamimitian deui nyarita. Bari neuteup kana geulis sarta neruskeun omongna. Engkang teh rumaos pisan ka Miss Roro ageung dosa. Malih mah duwih kasesah kumaha kedah ngomongna. Lamun aya maksud engkang hayang minta dihampura. Biwir karaosna teh rapet. Upami bade nyanggem teh. Tah kitu. Jalaran karumaosan engkang teh. Geus ngabobodo. Numawi sadaya daya we. Upami Miss Roro bendu ka engkang. Engkang merek nampi we. Wirehku engkang teh karaos. Nyeri perihna Miss Roro. Atos dihina ku engkang anu kalintang ngunghakna. Engkang tos wantun narosan. Tapi buktosna ngantunkeun teu beja teu carita. Tah eta lepat tangkang teh. Ageung kabina-bina. Katami waktos ayeuna. Desanaos disimbutan oge. Tangtos Miss Roro parantos uninga. Yen engkang teh parantos kawin gaduh bojo ka saharah anu yakin keur engkang mah kamanehna teh cinta pisan. Tapi omat Miss Roro mah ulah dugi kalepat paham. Engkang pangna teu satia teh sanis ngahina salira. Tapi salarsna mah muji salira teh geulis teuing keur engkang mah teu saimbang. Numawi engkang teh nekad we meningge ngaleos heula. Ceuk Nandar semu era sabab geus ngarasa dosa. Ngadenge omongan Nandar belenya we Miss Roro imut tapi cepilna mah beureum sabab siga anu era parada. Pedah bieu ngadengekeun Nandar muji manehna. Tapi manehna ge ngarti, ongkoh we muji geulis ari pe kludeung ninggalkeun. Jadi sabalikna pisan. Atuh pok we ngajawab. Engkang, teu kedah muji nya.
Omat, ulah sok nyarios anu sifat na pangoloan. Desim abdi oge ngartos, yen diri teh teu kalandep. Kungkang teu dianggap sepi we, dikantun teu dilirik. Eta teh tos janten hiji tanda, yen diri abdi teh awon. Numawi cua pikeun engkang teh, buktosna abdi teh dikantunkeun. Nganyakalna teh keur abdi mah engkang teh teu ngajak badanten angkat terus teuing atuh abdi teh lah eulih karasna teh susah pisan dicangcang tapi teu diahur teu puguh waktosna deh padahal upami engkang sumping mah ka abdi da abdi ge moal alim upami bade dibedogkeun teh atuh we nu aya. Sanos urang ranggap ge teu di dadasaran ku cinta. Teu geuning buktosna diringkang ayeuna teh parentos nikah ka istri nu lungguh timpuh. Margi da ceuk pamanak abdi mah saharah teh rajana istri. Akeur mah anjeunna teh geulis sabarna ge ka bina-bina. Numay pantes engkang teh kaedanan. Ayeuna sumping panginten sangkaan batur mah. Engkang teh, arek ngaleos tahun-tahun moal datang. Tapi da diri abdi mah yakin. Engkang teh moal kiat nahan, tangtos emut ka sahara. Malih, mugi we engkang maklum. Serta tekedah, alit mana. Rupina mah tos kersaning Allah, yen engkang teh. Kedah nikah sareng sahara. Ari abdi pan ditikah ku lanceukna. Atuh urang teh janten dulur. Saena teh kabina-bina. Teu ayeuna mah tos wae nu parantos mah. Kantun ngemut ka payuna. Engkang teu cinta ka abdi. Kitu deui abdi ge. Teu mincinta kangkang teh. Buktosna. Urang duaan teh tos gaduh panutan. Cek Misroro bari neuteup ka Nandar. Misroro teh tos nikah ka Kang Mahmud lanceuk sahara. Jawab Nandar bari marah mai bakat ku bungah asa lesot ka susahna. Laras Kang. Jawab Misroro bari mesem. Aduh nya nuhun we Misroro. Cek Nandar bari ngasongkeun leungeuna ngajak sasalaman ka Misroro. Kerawak dua leungeun teh harita pacakal-cakal sasalamanana teh pageuh. Ku kitu teh mah pantes dasarua pada bunga. Tapi barang ras Misroro inget deui ka Mahmud. Porosot we leungeuna lesot. Berbe. Cipanona ngalembereh mapai pipi. Atuh Nandar rewaseun. Ganjang Misroro ditanya. Har. Kunaon Misroro tebet nangis sagala geuning? Cek Nandar beri neuteup hayang nyaho. Misroro teu nembalan. Kalah ka ceurikna tarik ngading diut. Kawas budak. Atuh Nandar teh reuweuseun. Luak liuk siga sieun. Bareng ngareret ka Mang Cakra anu ti tadi olohok. Manehna bungaheun pisan. Atuh pok we nanyakeun ka Mang Cakra. Mang Cakra. Dupi Kang Mahmud ka mana? Kacida kuring teh sonona. Ngarasa hayang petepung jeung dulur. Ditahan di balai desa. Jawab Mang Cakra bari ngaret ka Misroro nuker ceurik ngading diut. Ditahan. Naku naon gitu? Jawab Nandar semunu reuwas. Jeung kakara kumanehna kahartieun. Paingan Misroro ceurik sabab salakina eueuh. Nu mawi gelut sareng Kiwarta. Anakna samar nyawa. Sarta Kiwarta teh bobor karahayuan dugi ka titis tulisna nemahan pati. Ceuk Mang Cakra bari neuteup. Lah, kitu? Jawab Nandar bari ngareret deui ka Misroro. Atuh pok manehna neruskeun omonganna. Misroro,
Nasib mada tetasa dipungkir, kadar tebenang disinglar. Papasten Gusti Yang Widi, mual benang disingkahan. Sapertos biwe kiwarta gening, umurna tengan sakitu. Urang sadaya lagi teterang, yen manehna teh bakal maot ngantunkan sepuhna dina alam pawenangan. Nyakitu deui urang ge. Mungguhing hirup di dunya mah ulah sok ponok pangharepan. Sabab manusia mah sidik hirupna aya nu ngatur. Nu meuwi tose teu kedah nangis. Sanaos Kang Mahmud teu aya. Ditahan kunu wajib. Wios daya aturanana nu bakal nguruskeunana. Ku urang teh angur doakeun sangkan anjeunna salamet. Ulah kena ku hukuman. Ke. Ari sahara ka mana misoro? Cek Nandar nutup cerita anak-anak. Kang Nandar. Jawab Miss Roro, tekebat nyerita nate. Kumaha Miss Roro? Tos. Tos we anu atos mah. Keun urang ikhtiar sangkan Kang Mahmud salamet. Ke ari sahara di mana? Nah ngiring ka desa sareng Kang Mahmud. Cek Nandar beuki hayang nyaho. Kang. Nasib urang tiba hate. Ngandirungrum ku kabingung we. Teleh-leh ngarandapan kasusahan. Keperih teuy-eui. Datangna teh mineng pisan. Kitu teh, kieu teh. Siga teh bosenna. Bet mata keperih kana hati. Kirang-kirang nama aral. Antaran hati teh tekiat, nandangan ketunggaraan. Beki lilat, beki nyeri. Ras kusalaki ditahan. Ras kesahara daya. Menisarua pisan, nasibna dijeklanjek teh. Nusa urang gering hati. Lantaran tadi maehan. Hari nusa urang deui gering payah. Ngas lilat. Iheng ayana kumaha. Mata ketir kana hati. Hariwang ku panyakitna. Jawab Miss Roro bari nyusutan Cipanon. Saharah teh. Teu damang Miss Roro. Ceuk Nandar meni ngajenghok. Ohun Kang Nandar. Tarta. Parah pisan. Tidak mengena oge. Nah naon penyawatna. Cek Nandar hayangin nyaho. TBC. Keterangan tijuragan dokter mah. Angin saka pengkapengan mah. Soka tambihan ku penyawat as. Nusan esna. Rupina akibat kirang sare. Serang taradaik tuang. Aduh. Tos lami teu damang na teh Miss Roro. Ceuk Nandar meni ngahuleng siga nu handeul pisan. Di leuwitan langsung ti Yogyakarta we manehna teh teras ngalang layung siga nu jauh paneuneungan. Katamih-tamih di dieu teras we di heureuyan ku si Unen. Padahal wae salakina meureun. Nu mah teu heran upami tepi ka geringna teh. Jawab Miss Roro bari ngalimba. Ngadenge beja kitu teh. Nandar meningah ulang. Teremek, tenyarek. Hatena watirin pisan. Ngadenge saharah gering teh. Manehna meningah ruk. Hayang gera-gera panggih. Ku kitu teh mah. Pantes. Guragiru hayang panggih. Arika sampak. Teu aya dirawat di rumah sakit. Atuh jeb. Eueuh nu ngomong. Tingharin tu, weh, semu bingung, picari tahun te ayak. Miss Roro gawe nate, nganyusutan Cipanon, weh. Hari Nandar, perem, weh. Ngabahu hai, dina korsi. Kawas ker nyipta-nyipta sahara. Maneh nate, ker kumaha. Dilang ti kejauhan, tina bakating kuatir. Hehehehehehe.
Aduh, kanca. Cak, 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 cak. Ia cerita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah, enjing jaga ning geto. Ia hanca, urang lajeng kendei. Muga urang aya dina kasehatan, bari aya dina. Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ia cerita. Urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.